Sampurasun Baraya Cakra Sebelum dongengnya dimulai Jangan lupa subscribe Tekan tombol lonceng Terus ditunggu juga nih like dan komen ya Baraya Cakra Parantos Waktosna 80,5 FM Radio Cakra Medangkin Dongeng Sunda Doradori Dori saparakanca Nahaturkenngguke Haritaungtilan di Jeroimah Saraswati anu Harta ke Cumaita tadi so Kawing uh, angling sama Mangaliiti Taca Supingka Bubina Ram Pamungkasnya. na terus kamana hela ataungling Jemangalite dan nurtkan hitungan karena waktu mah atas aya sumping malas dibayangkanku Abdimah bakal tepangsaangkang Rawing o dibumi pamungkas <tik> a ayaah datang O okay, nama aya urusan an jenah helak he badan dari kangaraan keyorang lampa Maharaswati kadang-kadang sokayawe ayaah anu di luar dugaan jadi cekak Kamah Kudu jadi pikiranlah anu pan mah akan kap lemuran benerngnya bener gitu ka ngawin-awin pokon nama anteng sukaan ngejeng bagja tehan ngayangnge ningali ka ngawe-ngawing balan kami lemuran mah kurangrang binungan ngejeng ngobrolannya obrolan ngejeng ngecek surwatimah punya ngobrol lajeng si kopi cokoppi bawa simakg kuiingan kopi Haruman punncang tiak <laughs> saraswati imutnyaritamun para ngobrojeng nu no dica masalah pijoun pijo malaah sok jadi kesal ke Cina oge

Oh, rangnyaaan jabang bay mawa waktu masing-masing raswaji pa itu makaan Ayu mannti bebastina sengkra nasi dewanista itu nama terus saya beja penting naon ngenaan anuna si ngenaan rasanti Uh, bejanaaan rasa nuutkan keterangan tiangngling maheta anti anak orang tehan je jajaka anaran sandika cen jadi nukan keterangan tiangglima wa dicaitaken kasihwing genaan kay rasai sakuma anu kungsi diobrol ke kujaka Sinangngling tajtan kayan an anti anak kurang tehgang Abdi gitu dinglingpa mikiran anuami kapanjuk anti anak kurang ayaah hubungan Kak cinta jeung jajaka anuaran sandika uku jajaka biasa Ka untukga kemampuan el mulat Ari jaditna maksud ab kayakan orang gitu dikaang jakasi nangling <tik> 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 jadi maksud raswanyangling A kurang anti dang tuken pilihan teh kudu karlaki anu boga kemampuan el mushilatbinunjoul gitu

punya wow. Wah ngenya benertutah kang ngawi-nganyangtenggogebogaan -ngawing. mamikiran nganu surwa ngejeng-ecek surwati ngatut anglingan ngenaan hubungan cintaan rasantian ngejeng sandika an nyerus ngaenang umaha ngecekk mamikiran kangawi-ngawi kang ngetak Ari pemikiran akahangmahabanaan Kabagjaan dintengah rumah tangga mah ce mutlak sappinuhna ditangtuken keukuran nu jadi lalaki Awak Nu jadi kudu Boga kemampuan El Muslat anu lewih Pinunjul Cibatan Bamanyikan jadi cekak Ka mah ngen kudu di masalah gitu saraswati kerung bangun anu kurang panuju nga caritan anu jadi terus kedal di lisanjanwinmah satuju karena pilih hanti anak orang gitu anu aak ngajain hubungan kakcita jeung sandika Ulah akan tadi di masalah ke kumaha Ka rawi ulang salahku anu jadi kalaut na Ka jelas bakalkakk sibit-kulit tak bawa daging upama ayaah naon-naon mah Ari akan jadi urangnya kedah merek pengertian kalau jadi anak ngenaan sikap yang pilihan anak mangsa nang tuken tiba turun hirup na Kanya bener ngedi ngomong ke tung cek surwati teh Kengawi -ngawi mu rasanttian muduna mulah mawa karepan ngoanganan mud Nurulkan ujang di Konglotan gitu ngelah mu ma ngoge ngayapang ribasa genninganhana cara ka tasa waana e, ngaak kecelakaan ba anak e, Kang Bangwa bawa gitu benerta ceritaan ante tehnya bener gitu tanktajjantan cekap dimah dimenang kera Santi aya kadie kamu membaangjeng sandiikan anakmahkal urang kedah tiasa me pengertian atau pengertian Dinak nangtukken pilihan ke pibaturan hirup ulang suukumas karena rasakah suka wgku gitu kan

tapi angling anak-urang kosmasian gambaran denganan eta jajata ngaran sad jadi sekakang urang e, salah jadikolot sikap urang kedah tegas gitu kan urangguung mereka tang tuan kamu jadi anak ulah mewakalp sorangan eta intina sewu ah <laughs> nyaaan masalahah apanan urang teh acan kepungjung oge raswati gitujeng sandika gitu anu mata sekakang oge di masalah semuara di masalahken ayeuna eteta

apanan anu bakal dibadamikan kuakakan teh ayah hubungan anak jeung jalan kahir kehidupan anu bakal di seorang keurang Rawadi Saraswatikerung ta kartiun karena maksud cartan sirawing anu jadi salah kajunung kurasa panasaran harita Sararaswati terus nyarita dewian masalah naon teh itueta tekan rawwin Co jelaskan Ka Abi panasaranwe bakal panasaranlantaran Ka lo dijekanjan kehidupan bakal di seorangku urangkumahamaksa Kang lawin teh sok engat jelaskan ke abi Kang? nya bener cobra jeng las Kawi-wing ngangange lainan lemah sejenan Kayaan ka anteng teh iaakuan sang laku kula wargaan Kawi-ngawing jadi nurutun pamandang Tirama Pam kassma. Yeah. dibaturan kuraswati geswak kudu ngamimikian keatinen pikiran akanningken dunya kajjawaraan Ngaan urusan dunya kajjawaraan mah ke bag angring jeung rasaan di anak urang malah raswati ge geuswak nangecagen pancen ku pupuhu ilulwati memangtangga baturan akal saswati Sa kerung dewe ti nama karena caritaan anu jadi salahraswati terus kenal desanmandang Ke, uh, pamungkas anu kedah dilaksanakan tukang rawing uh, dumas karena tingan naon Kadunya kejawaraan di pan salahku pupu murah Uh, maksud Abdi nah Ka rawwin mua tetap di dia gitu kannya maksudngeta ceritaan kang ngawin-ngawing teh ngang maca ngatrigneang nganggecangtri benerwin-nga bener raswati geswa kuduning kahirpan di kudu pipil urusan dunya luar ke rurang Sin nacan urang Sina ditruis kungling jelasan cewek urang leangan tempat anu merenah jeung tenang dinamang sananing ngenangkan pikiran kurang babarengan nummpi diri diuniat badan di bala giturna rasa tidak pangaruhkah hayang jekahhariwang mangrupa latihan sangka nepi karena tahapan wening panggali nudipalar akan bisangehonta karena tahapan sa seperti nama pemungkas apa dan menakan gesulumak kurang bisa tumatped di pilanguran sepertihana Kayaan anu kunungsi di lakonan Purama oh, kurangngkas gitu jadi eta anu Kudu dibadamikan kuwati Saraswatilang paling ngomong di <coughs> ada beratmon oh, gitumah

seng le oge desa kali dicoan ke ke tayuda ke ngagantiikan diri jadi pupu lekab warga pan si lemur ke kehan sangkan tetap jadi pupu di le jadi kudu merejawanku sakitnya diperengatiwatiaka jadi hungan ngicu eg Qlinkung mah ng sinuungan-nga jadi bingungan ngoge mimpin ngano diceritakan ku ka ngawin-awing teh hatrina ka ngawin-ngawing bakal tinggalkan milmuran niangan temperat anu sejenan

Nam anu bingung ke Abimah Ka dugiken ke apa masalah Ayunti gitu derasa masih keeh ta aya karesanaan an tiasa ngagantiken Abdi jadipu lembur jantara jelasyogi keeh yogi keeh waktu dinanang tuken sikap nyalengan Ka rawing tapi punten habisasajan ter salah lagi kan

Jin -jin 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 anu dismken tadi Ka Abdigila waktu yate, jantan upami Kang rawin bad ngajakan Abdi kedang ngiring Ayunakma mohon maasa didaki kumaha upami na milarian eteta tempat anu dimaksudku akanrawin teh di salanganku antengku ke okay, upa mitos ayah katasan tempat anteng awal ke Abdijantan Abdi, abdi aya waktu kanggo ngabariskin hela masalah anu ayaah anu ayah anu ngaganggu karena hati pin Abdi Ka sangjuk dah sang tunjuk anteng karena ngeta ceritaan ngecek siswati kang ngawi-ngawi jadi antengungtan ngengwi-ngaa gitu nang bisa paksaan ngarik maha ngecekwi-nga ngari anteng sang tujuan karena nggak ceritaan ngecek sureswati lu nga nama ngari maha ngecek nga-ngaa gitu sirawi ngaulang sakkri dan siganukir mikir Saraswati terusrita <laughs> ah sikap jawaban sepertiwati 5 jadi memang bisa kahar jeung diterima kuang oge carn saswati deh Kh anteng bisa minuuran akannyateng masukan ngejeng bagjaan kang ngateng na ngoge bisa bangerndai sorang lampahan ngejeng kangwi-ngawing mah nulus nyerang q nyandap bunganda cinc wangesel terus ccingan dimi lemuran mah Uwah pisan paningkatan na ngaang-anang gitu ho, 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 ho. Arilungilitan ngejeng kangwi-ngawing mah jadi ngiburauran ogenamahan okay. uang wasanan gitu kang nganceng nang oge okay. guys ayadina kas sapukan saku ma babada Myanmah Harta sira Winjeng sibanteng Wulung terus Arinik dijajabkan kupautip nas Sararaswati Bali mehatikan ini tanja salaki hariitas saraswati mupatinapang jo tayangturaan an simu anking mungkas tapiing tuaka bisa milu marangan Ari di daak sepertimah atrak masalah mas jadi ganggu karena hatijung pikiran kudu di beesan helakmah ura di Kang Rawi Kang Rawi lain bayteshatiasa menjadi salahkikah Oke di mana masalah Ayu manganti jengeras beresma Abli bakanya suka tempatawiswati waktu harita tunda anuka barengjeng lajuna waktu numarengan karenalummakuna insan anluming Kag saltama gelaran di alam pewenangan Sumanding haririta seperti biasa dinak kayan Ayu mangan tijeng ma tibra di jero masing-masing buy datang di asupjur Imah nama lengkah suku aulken seorangca diken aluk ke tetap tibrak q seperti Nu no biasa dilaukan harita Bukara ngantal gentedammpagen katuh karena lebah bedengyu mantiuta ke, -ke nga rasa panasaran sigan manen hayang bisa mukulan getan kekuatan aneh anu merengan karena motahna sang bayi setiap buyutaungkara ngagunakin kekuatan tanaga lapisan nana. tapi buyutkara jadi kaget sabab waktu manehna luwih naronjakin kekuatan nana haritasi jabang bayi adu motah ketelan kekuatan nana sawwa jadi luwih ngaronjat buyut ngangkat damp le katuh beringa hulang terus ngomong Solangan dijurhatina yo bener-bener hebatan kekuatan sijabang bayi get kekuatan aneh kalau kita ma waktu air nga ja kekuatan teraga lapisan begitu maafaran hayang ning si ah, di lairkanja bayi itu semua salah

ilik karena kayyaan bulan seperti kita rumah si poi bulan kebakar terus jadi bulan punlama bangsa datang bulan Purlama pasje panca dina umur kadungan emangnti jadi 11 bulan menampikan kasihja Bang baiki dilahirkan di pasir bulan Purlama Wah gesti salah Eta jabang bayyi anu bakal bisa nyampurna kencalan takilpan mening harita buyutungkara terus dilemmpangrek muruka tempatcingna maina anu radaanggang tiimah anu sajana anu ayah di Eeta lembur saku maha pamentana Buitungkara kakian da pupuk heta lembur

bangkuk wanoja gelis anudina kayan ke teti bumi alam lantaran kappetan di jalanan tadi petingih mentar tulungminaku dirikula diperahkan di salah sayajimah warga an jauhkula Kaan siwannoja kursa gancang dantullungan Kibuyut

Si Sandika pasti kebingungan. Jing selampang hati nak ningali kajian silasan santi ini seperti itu. Ali Sugan Aing timalai datang ka ilom buat si Sandika teh. Huh. Tulungan untungnya. Ningali buyut hawung karatacan mere jawaban hari taki andara terus nyari tadi. Nya harapan kulama mudah-mudahan weh. Kibuyut bisa ngubaran itawan oja nuarana santi teh ya. tega perhatikan sanima itu jajakat ya diperhatikanku dari ulama bangun anu bingung yang sedih Kiut jadi ku maayo kira-kirana naki buyut bisaulan tapi lantaran kayan silasanti yang

soksanajan pupupagurun tapi tananbaran rasadinakaang seperti gitu mah terus terang memang te mampu ki kekuatan tenaga lapisan ilaing. memang mampu digunakan pikir mukin kaya nasi salah saja daas cewek pulang cobaan da hay menwe harita Buungngka jeung Kiandara terus Ari ningali Kaayaan rasanti datang ke tempat tuh diju harita Buitaungngka jeung Kiandara dibagken guawe kolot anga Imah ku sandika Kiandara ngabaikan pannaumah Imah, ima, imah kasandika terlihat terus cerita diajkan diri sandika tadi kecil jelas kay Sant soksana aja Kibu teh lain tabi tapi di nggak pengalamanmah jelas lebih asak tibatan diri gula jadi Kibu nyoba bantu bikin Sant buy tahungka milu mainan ceritaan hahaha <tik>

sandika minu nyamungan karena caitaanmakune uh, mudah-mudahan buyut uh, tiasa nuulungan kaya Santi Abdibadepangmagi waktu